Awak hudang ieu milu cengkat atuh jadi dua hudang Jadi teh. berdua. Nah, nyamper ujung bercengkat. Duh ka parayong ngobrol sia teh tong mah goblok. Gua tuh bisa tahan heula. Saeutik. Ngompol kumaha eta? Daripada sakeset ngaji puasa soslat Asep mending buru-buru papangkeun. Sareng heula. Tapi hayang ngeunah Cek mah mah geuning papangraos. kamari geuning. Bobo enak papangraos. Papangraos ah nami. Baris sare ngompol. Babangok mah. Pan cek bagus ya kamari cenah. Oke, cenah mending ulin heula kamari ngomong gitu. Kamu nyeusi geunaheun heueuh. Nah, geunaheun teh. Eh, si papangraos. Urut saha sih geunaheun teh? Ari sare. Yoces. Ari papangeunah sare. Ada pengintilan. Mana sih hirup lah nganaon. Agus panean hirup naon liang oh. Agus panean nah lap aing gua deui. Lap lap naon naon. Oh, ada lap Aris Jin. Aris Jin gun. Pami jadi delapan gitu nya. Nah, aya sareng sareng. Asia. Naon? Mesmek. Respect teh nu kumaha? Eta Nah, gitu. anu ieu anu lalapanya ya. Ada hangit saeutik. Lah saeutik naker. Terus Bisa oke ke baunya. Heeh, bener. rajin eta sok diangus diangus. Saeutik. Cenah naker. Tapi lamun teu nanya nanyakeun mah kudu Wadul nyebutkeun saeutik tadi. Nah, tadi Naker. waduh berarti ai bieu balik kieu emang saeutik ai tadi balik kieu. Eta nama teh kieu, Bau. teh kieu. Apa melancarkan Jaram. Lain deh kan gua siapa melancarkan pergerakan jari. Oh. Senam jari. Batur mah senam jari teh nyospet. Lumayan. Urang mah ngarascak. Nah, Terus jari mana nu paling manfaat dia Jari tengah. Jari tengah kumaha? Jari tengah. Ah, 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 ah. Ya, jari tengah. Jari tengah. Kalau jari gigir berarti naon? Ngosrong. Ngosrong. Dari Jempol ka mana jempol? Nuduhkeun jalmi sae, jalmi soleh. Oh. Wah, jeruk asli goblok. Ayo jari ji. Jari ji, tah ieu mah khusus anu Mana jari ji? Tempat barang berharga ieu mah. Mana jari ji? Sapertos? Iya eh. Mana jari ji teh? Iya. Ah, ya Allah. Ari ieu. Oh, pak off ieu mah. Amun pak off. Pak off. Oh, pak off. Pak off. Lah soalnya lamun dikeca mah, lamun dikeca mah dina beberapa. Dikekeun heula atuh uskul goblok. Eh, pak off. Pak off. Oh, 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 pak off. Artinya naon pak off? Pak aing goblok. Jiji gitu. Nah, eta mah pagawe si Surti eta mah. Anu balikeun di opat. Surti Sutejo. Suka bala-bala. Badul, badul, Anda cerdas. Aya teh cerita Surti sareng Sutejo teh lah. Duh, kadina Jasmrut dah. Nah, Jasmrut ya bener. Benar. Jasmrut. Pakai cakat tuh kumaha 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 kaya. Nah, ini keur iya tuh ngahuap we. Nah, atuh mata ke dianyurkeun mau beli ngalas bek, waas blok. Namanya cair tah mah. Nah, cangkilat ku daun kirinyuh. Cangkilat. Ari panangan sebut panangan saya jeung panangan abon teh nu mana? Iya panangan saya, iya panangan aswon. Nah soalnya iya pegawai Ayo, namina- awon-awon. Iya. Namina magus panangan saya teh naon itu? Kesca. Manya panangan saya. Oh iya kastuhu. Ari ieu Kesca. sanes kiwa. Sanes teh ieu tengen atuh jiga kiwa. Iya ya kiwa gitu nya. Berdua. Ya pemikat. Dibalik terus jeung apa mah eta teh panangan Ah. Panangan awon. Plasma aja. Iya nu geresget. Pas pas tunjuk ke rumah bersena. Eta teh panangan awon. Ah, panangan mah jaluna. Lamun di karena mah bunangan. Panangan awon mah sagala rupa cokot-cokot itu panangan ieu. Bedul. Apalagi panangan goreng patut. Bedul. Geus heueuh kitu geus lah jeung kolot mah liur jeung kolot mah. Moal meunang. Moal meunang, los seraka di lasewan. Matakan atuh langsung sumak sorangan. Katawisna haus bae teh lah. Lain haus kasurupan mah. Tuh lain waterproof ke koper terus di indung batur. Indung batur. Duka apa gitu haswak nu kitu teh nya. Haswak. En haspur. Haswak. Namanya teh di masjid ya Gus. Gus nuhun. Ari ieu pernah dinaon ieu. Umang. Tadi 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 di masjid. Nuhun. Bukan tuh. Apa ngaliwat aing teh. Mas bal bionya. Oh, memang mah abah nanti ka paosan. Nuhun. Di mana tuh? Lah, heuh lah malam Lain di mana gitu? Ingat ka si Uus aing ni saugo bisa Uus sangka ka ikan sorak aing ka si Ugun. Lain teh di masjid di mana tuh? Hah? Di Bapak Osding. Ente apaan bae? Apaan kieu? Si Bapak Oding na pangaosan ieu kasempetan. Kabawakeun ku ieu. Lain. Kasempetan naon? Lain. Lain nanya kasempetan naon? Ieu mah juga naon. Tuluykeun. Ah, iya. Oh, belum sekali. Belum sekali. Kolot-kolot gosrengnya. Lain gosreng kesempatan. Berarti kabawakeun. Lain kesempatan eta mah. Memanfaatkan no. Dari dulu teh naon-naon wae. Hah? Ngobrol wae. Khusus. Kursus. Masalahna pada udah. Sanes. Kursus gitar si Oding. Melodi. Melodi mah. Lain. Hayang di Melodius nya. Ini mah teu intelek. Intelek teh naon Gun? Intelek teh lewat kelek nya. Wow, wow. Oh, tadi teh Osding. Eta nu corona ya ki bagus. Tadi ti Oding naroskeun heula ada saya kumaha. Ala nyidikir goe batur aing. Bae sorangan kan teka tingali ya. Goe aing diomongin goe baturna. Parna. Kan aya nadana cek Oding mah. Kumaha? Ada A G. Lain tagrib nanti dina C kana no, dina G kana hu. Jadi G. G na ge gayot. Gayot gantung. Ari huna naon? Hui. Oh. Pang disamikeun di suantena G. G hu. Pinter oge halus. Ah, nama terang. Gaul be. Jelema yeuh. Tanya anak gaul. Tanya anak gaul digauli kolewe. Sorry wae. Saha ieu? Antar jelema gelo. Ai ka urang kudu pisareun Emang geus lo. Kitu. Eta tos lami. Tos lami. Gelo. Karek apa? Pisan. Oh, paingan eta kitu. Mesti kamari. Gelona teh. Heeh. Kali teh Banyak keneh. Kali teh pan maksudna udah tujuan hayang aya waktu gelo. Anyar keneh. Itu masih sorangan wae mah. Tapi ka Mang Yanan enggak salah beda beda usmur. Beda usmur. Heeh. Ai ieu mah gelo tadi. Bawaan. Ada itu tuh mana? Di Baghdad. Tukang nusklir itu mah tukang nusklir. Nusklir eta anu nu tembakan pelegug. Nusklir. Belegug. Sanes los dong. Sanes atuh anu. Sok beda kana sasaranana mah. Los dong tina karbit. Oh, Nah, bisa belegug gitu nya. Duka tuh asep ah itu nyaho jauh. Tidak orang. Suarana kumaha put. Kamari kamari lodong. Put. Kamari konten udah dia. Eta mah eta. Iya, Gus. Eta mah anu di lodong dia suka kana Indomie. Lain geus nontonnya kabehnya. Lain ngomen eh meni butut. Maduli teh goblok geus bisa dilakukan. Bangun jam sana doraka dong gitu kan. Punten. Gitu. Eta kamari naon eta ngaredak. Aya bagus anu sih mah. Eta mah normal aya gitu mah dasar sami nya. Ai kamari memang dihaja atau sampai teu kahaja kamari. Da aya kadengeun. Nah, itu konten nu kamari teh. Nah, kumaha Nya aya teh di Mang Agus memang dihaja atau sampai teu kahaja. Eta mah kacamata. Teu kakemot. Ah teu kakemot mah tuh aing geus. Eta kacamata. Berarti reuwas. Maksudnya diajarkan supaya ngomong tarik aya mah beunyeut di anak. Deng kalau. Bagus. Paling ada karangkok reuwas mah. Reuwas. cenah gitu. Nyada. Itu suaranya. Tah, maneh teh asup kana kuburnik mah cak anu seuri di anu hitu diseuri-seuri. Kuburna teh menta. Da soalna hitu teh nikmat, mentang naon mana mentang-mentang nikmat. Kalau nama katampi gitu. Oh.